Jadi ieu selain ya umat Islam ya sok akang kumaha ya ningali-ningali kalimat tauhid gitu-gitu. Hah? Ya. Itu yang benar teh. Sok. Tinggal sok. Akang murid akang murid anu pami ngampunkeun hayang aya lapor tauhid nya kan. Alim mah mun apa kana mun ngisos tauhid sakali ieu mah alim nya rada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dina mana urang maot. Tapi lama ari masyarakat mah anu-anu nu cacat oknum masyarakat mah teu ningali oknum. Sadayana awas teh eta anu kurang kudu dietakeun teh. Iya. Ya mun gitu pisan Kang. Ya punten pisan. Ya untangnya. Ya sareng ya informasi mah. Ya. Ya eta eta. Di mana lah di medsos? Ya beureuh buka di medsos, bahkan enggak di medsos masih dalam terus viral eta teh nya. Ya teh mereng kekat tengakeun mun ka ketua Kang, cik mah kumaha-kumana. Oke kan supados aya tindakan ti ketua ti ketua kelakan. Ada sabar kurang sareng abdi anak sareng antum sami sadar timbon. Tah kurang mana lawan perangan mah anu teu sadar. Insyaallah ter anak, insyaallah ngajaga masalah akidah, insyaallah masalah NKRI anak bakal ngajaga pisan. Yang anak anu rada kasih naon? Lapan tauhid dibakar ku oknum banser janten ke masyarakat awam cara anak ningalna naon banser oh banser cara rieu tah eta bakal tadi akang teu rumaos apa cenah awon kan makana punten bisa ka akang abdi sanes bade ieu da teh masalah lah keur abdi mah nya keur ka masalah ka akang ieu mah kan abdi nu titip saur lah di abdi ka organisasi akang abdi nyungkeun bantos anak urang ngajaga akidah sarabeh tauhid mun sanya. Ya, siap mun bisa kan ya? Aku udah bisa kan sami. Yang tuntun. Ya, boleh sampaikan lah, lamun sampaikan ke ayah instruksi cikah gitu, copotkan me baju itu. Ya, mun kurang sampaikan ya gitu, masyarakat gerah ya, asli. Asli. Ya, kan, makanya.